Pangandaran kan jadi tebing kalau diukur. Tapi terasa tebing. Singkuring rasa caket kakak jadi. Singkuring kami tempat dipun lanjut kabupatennya Ciamis. 15 tahun abis sasarengan sarang Ciamis, sarangnya abis jantan kepala desa. 4 tahun di Pangandaran sasarengan jantan kepala desa. Ayana Simkuring ngadukikin gerentes hate di laut kidul. Sarayana mudah-mudahan di Kabupaten Pangandaran diupayakin. Rasanya ah jeung deudeuh Kang Dedi anu sok saba desa. Kakang Asep Kalego ka Mekarsari ka Cigugur seuri. Hampir sadayana desa di Kabupaten Pangandaran tos kalungguhan ku Kang Dedi. Sokomo upami Kang Dedi jadi jabar hiji. Insyaallah Kang Dedi Gubernur Jawa Barat. Doa kepala desa hampir 6.000. Namun kepala desa kompak punten abdi penasehat ayeuna mah Kang penasehat ti abdi si Pangandaran. Dua periode atas di ketua umum. Jantan abdi masih cinta ngaro acuk abdi si. Acuk pasundaan abdi nyana Kang ti Cirebon abdi emut nuju kontes sawer pembagian motor di Bandung. Insya Allah kita ada di Dukating mudah-mudahan ngamobilan kaku di Jawa Barat. Tinggali penataan keberhasilan Kabupaten Purwakarta di bawah naungan Kang Dedi. Hoyong Kabupaten Nusane sapertos Kabupaten Purwakarta. Doakan Kang Dedi, jajabkan Kang Dedi. Singkuring ti Pangandaran punten rada tarik da sisi laut. Mugia Kang Dedi lulus banglus mimpin di Jabar hiji ulasieun. Ulah tenang, ulah lideur, ulah ngan kudu tenang, ulah kudu ludeung, ulah sieun. Insyaallah sakitu anu kapihatur hapunten anu kasuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.